As-sifatus salisata asyara ari sifat anu ka-13 min sifatihi tina pirang-pirang sifatna Allah. Al-kalamu eta sifat kalam. Wahia jeung ari sifat kalam sifatun eta hiji sifat qadimatun anu ti heula qaimatun anu tumetep bidzatihi kana zatna Allah, bidzatihi ta'ala kana zatna Allah ta'ala. Laisa teu aya itu kalam biharfin eta tetep kalawan huruf wala sautin jeung teu aya sorak munazzahatun anu dibersihkeun anit taqaddumi tina anu miheulaan wa ta'akhuri jeung manderikeun wal i'rabi jeung tina i'rab wal bina'i jeung tina mabni bi khilafi kalamil hawadisi berbeda kalamna pirang-pirang anu anyar. Walaisa jeung teu aya naon al muradu anu dikarepkeun dikalamihi kalawan dawuhan dikalamihi ta'ala kalawan dawuhan Allah ta'ala al wajibu an wajib lahu ta'ala ka Allah ta'ala al-alfadho eta pirang-pirang lafaz. Amal laisa mah amal laisa laisa baladna naon? Tarfa'ul isma sarna As-sarifata anu mulia
al-munazzala anu diturunkeun ala nabi ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li anna hadhihi karena sanyanya na ieu alfaz hadisatun eta anyar ta ieu mah hadisatun mah jadi naon khobarna naon inna hadihi jadi isimna inna li inna ana laita lakina sebabnya ina anak dan akhirnya anak maka mubtada jadi isimnya ina khobarnya rofa jadi khobarnya ina dengan tansibul isma wa tarfa'ul wasifatu jeung ari sifat al-qaimatu anu tumetep bidzatihi kanadatna Allah bidzatihi ta'ala kanadatna Allah ta'ala qaimatu anu tumetep jadi naon nah qadimatun eta anu qadim khobar jeung sifat wahadihi jeung ari ieu alfaz mustamilatun eta ngurung atau maksudna mencakup gitu. Ala taqaddumin kana tiheula wa ta'akhurin jeung kana pandeuri wa i'rabin jeung kana i'rab wa suwarin jeung pirang-pirang surat wa ayatin jeung pirang-pirang ayat wa sifatul qadimatu jeung ari sifat anu qadim khaliyatun eta anu sepi anjami idalika tina sadayana itu mazkur Palaisa maka teu aya fiha eta tetep dina sifatun qadimatun ayatun naon ayatun hari pirang-pirang ayat wala jeung teu aya wala suwarun jeung teu aya pirang-pirang surat wala i'rabun jeung teu aya i'rab lianna hadhihi karena sanya nyana ieu ayat takunu eta aya ieu hadhihi lil kalami eta pikeun kalam
al mustamili anu ngurung ala hurufin kana pirang-pirang huruf wa aswatin jeung pirang-pirang sora wasifatul qadimatu jeung ari sifat anu qadim ada munazzatun anu dibersihkeun anil hurufi tina pirang-pirang huruf wal aswati jeung pirang-pirang sora kama seperti perkara taqaddama anu geus ti heula ieu mah dipraktekeun dina kitab teh amsilatina. Jadi beki ngarti oh ieu jadi naon, ieu jadi naon. Bismillahirrahmanirrahim. Dina palebah dia musonif bade ngajelaskeun kana sifat anu ka-13 dina sifat anu 20 nyaeta sifat kalam. Coba naon sifat anu 20 teh naon wae? Ari aqoid narima eta ayat 20 wujud kidang lakom khalaqatul yawadisi kiamu binafsi anjaniyat kudrat irodat ilmu hayat sama basakalam qadiran muridan jadi
Cung yang nggak tahu Cung. Nah Cung nggak tahu. Hah? Nah, Erlin. Terang? Ini repel aja kayak luar, baca. Siapa nggak tahu? Nah, oke, harus punya kitab Qawaidul Iman. Pelajaran diniyah di dunia ya. Mata beruntung jadi orang-orang kampung karena biasanya di kampung mah dipelajari Qawaidul Iman di diniyah di DTA. Dem, karena udah. Iya ya. Jadi wajib nganyahokeun sifat anu 20 eta teh pendapat Imam Maturidi anu 20 bieu nya wujud kidam baku jeung saterusna. Sedangkan pendapat Imam Asy'ari mah jalma anu ngarti kana sifat ma'ani anu 7 bakal sakaligus ngartieun kana ma'nawiyah anu 7 deui. Jadi nurutkeun Imam Asy'ari mah pikeun mengenal Allah cukup nganyahokeun ku sifat Allah anu 13. Tah ieu nu ka 13 teh nyaeta sifat kalam anu ayeuna kurang dibahas. Kemudian tadi ieu sifat kalam teh sifatun qadimatun bidzatihi. Sifatun qadimatun bidzatihi ta'ala. Jadi ieu sifat kalam eta sifat anu qadim ya. Anu sami sareng zat Allah, anu tumetep dina zat Allah ya. Anu naon wala laisat biharfin wala sautin. Henteu aya soraan jeung henteu aya hurufan. Tah ieu kalam anu henteu aya soraan jeung henteu aya hurufan eta oge aya di manusia ya. Nah, eta nu sok disebut hadisun nafsi ya. Naon di urang mah tuh hati sanubari gitu ya. Nah, hati sanubari. Jadi ngomong na hate misalkan ya ngaretek ayeuna na hate urang ya, ngaretek na hate ngaji ini ngaretek na hate misalkan tah itu hadisun nafsi ya. Eta contoh pikeun ngagambarkeun bahwa mungkin aya kalam tapi eueuh naon bila sautin wala harfin bila hurufin. Jadi eueuh hurufan eueuh soraan. Contoh perkataan hati sari urang. Tapi kalam Allah tentu beda jeung hati sanubari nya Allah mukhalaqatul hadisi. Cuma untuk memudahkan pemahaman kita bahwa aya kitu kalam obrolan anu bila sautin wala kalamin di diri urang anu deukeut aya nyaeta hati sanu bahikeun ketika urang ngaretek gitu. Kan itu obrolan hati sanu obrolan hati obrolan diri ya. Jadi hadisun nafsi ge eta teu aya soraan teu aya hurufan. Nah saeugeun nurutkeun saore ulama ari omongan eta hakikatna dina hate. Sedangkan ari biwir anu ngagero ya. Terus aya soraan eta sakadar jurungan tina hate. Jadi naon biwirna ngobrol urang kieu teh itu mimitina aya naon teh ieu obrolan tina hate. Cek sapali ulama. Jadi hakikatna mah sebenarnya orang ngobrol kita hakikatna ngaretek tina hate. Maka tadi asalna omongan anu aya dina hate eta teu aya soraan jeung teu aya hurufan. Sedangkan ari anu aya hurufan jeung soraan mah eta sora biwir atawa omongan biwir. Nah, ieu jang memudahkan pemahaman orang bahwa kalam anu bila hurufin wala sautin ya.
Maka ari kalam Allah anu qadim anu tumetep dina zat Allah eta henteu aya soraan jeung henteu aya hurupan. Anu sok disebut kalam madlul. Jadi aya kalam dal, aya kalam madlul. Kalam Allah anu qadim anu tumetep dina zat Allah ya. Anu teu aya soraan, teu aya hurupan eta disebut kalam atau kalamun nafsi fil azali. Upami dina Quran eta sok disebut jeung ari Al-Qur'an mah eta sok disebut kalam dal gitu nya. Tegasna naon? Anu nuduhkeun kana aya kalam madlul di Allah. Gitu nya. Kade ieu nya aya kalam madlul, aya kalam dal. Al-Quran kan firman Allah, ya, tapi itu kalam dal. Naon kalam anu nuduhkeun kana aya kalam Allah anu qaimatun bidatihi bila hurufin wala sautin. Jadi aya kalam dal, aya kalam Al-Quran memang firman Allah gitu ya, tapi ini kalam dal. Kalam dal kalam anu nuduhkeun kana ayana kalam madlul. Ya, kalam madlul. Ketiga, ibarat tadi bahwa ngobrolnya kita, bibir kita bersuara itu nuduhkeun bahwa aya keretek dina jero hate. Asal pokok obrolan diobrolkeun kurang teh kan misalkan ngaretek na hate. Situ ka mana terus obrol kurang, "Hei, ka mana?" Nah, obrol urang "Hei, ka mana?" teh. Ieu nuduhkeun kana ayana naon? Keretek dina jero hate orang rek nanya kemana gitu. Henteu. Nah. Jadi kalam dal anu aya dina Al-Qur'an eta mah anyar dina hakikatna ya nya, dina hakikat. Sabab geus dicatet di Lauhul Mahfuz. Terus diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan dihareupeun umum mah eta teu meunang diomong-omong yen sanya nya Al-Qur'an eta anyar. Jeung kalam Allah anyar. Sabab bisi boga anggapan yang sanya nya kalam Allah anu teu tepi dat Allah eta jadi anyar. Gitu. Nah, jadi Al-Qur'an qadim gitu nya. Nah, ulah diobrolkeun anyar mah hurufna, sorana gitu nya, naonna i'rabna gitu nya. Nah, lamun kurang diekeun bahwa Al-Qur'an itu misalkan anyar hadis itu bisi. Nah, kan ieu teh kalam dal, kalam nuduhkeun kana aya kalam madul. Bisi boga anggapan bahwa kalam madul oge naon? Anyar. Mun boga anggapan kalam madul anyar teu naon sifatun qaimatun bidatihi. Nah, berarti kan akidah urang rusak. Nah, mata firman Allah qadim. Nah, gitu nya. Nah, meskipun pada hakikatna sebenarnya ayat nu anyar dina iman dina kalam dal mah gitu. Nah, maka dimaksudku kalam Allah anu qadim eta lain lapan Al-Qur'an anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sabab eta mah aya anu diheula jeung aya anu pandeuri tadinya. Jadi naon? Wa munazzahatun anit taqaddumi wa ta'akhuri. Jadi kalam madlul mah kudu bersih tina anu heulaan jeung anu mandeurikeun, kudu bersih tina i'rab, kudu bersih tina bina, bi khilafi kalamil hawadis, kudu beda jeung kalam anu anyar, kudu beda jeung kalam perkataan anu anyar gitu. Nah, sehingga gitu nya. Nah, walaisa al-muradu bi kalamihi ta'ala al-wajibu lahu ta'ala al-alfadhu asy-syarifat al-munazzalah Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu nya. Nah, sehingga tadi anu dimaksudku kalam Allah anu qadim eta lain lapan Al-Qur'an anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sabab eta mah aya nu ti heula aya nu pandeuri, tur aya i'roban, aya soraan, jeung aya naonna, aya ayatan. Sedangkan ari kalam anu qadim mah eta henteu kitu. Henteu kitu. Tadi kudu sifatun qadimatun qaimatun bidatihi
bila sautin wala hurufin. Bila hurufin biar laisat biharfin wala sautin munazzahatun anit taqaddumi wa ta'akhuri. Nah, di luar Ahlus Sunnah eta aya jalma anu pendapatna leuwiheuan gitu nya. Jadi sanyanyana Al-Qur'an dicetak nepi ka jilid-jilidna eta qadim. Padahal anyar menang manusia tah ieu teu sapendapat jeung Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi tadi Al-Quran yang berhuruf dan dapat dilafadzkan itu adalah kalamullah yang sudah tertulis dalam Lauhul Mahfuz disebut kalam dal, yang sudah berhuruf dan dapat dilafadzkan dengan lisan, gitu ya. Adapun yang tidak berhuruf dan tidak bersuara disebut kalam madlul. Ya, sedangkan kalam dal adalah kalam yang menunjukkan, maka antara dal dan madlul itu sama isinya, yakni kalamullah madlul disamakan artinya ditulis oleh kolam di Lauhul Mahfuz. Nah, terus ke panjang jadi ngebahas Qurannya ya. Walaisat jeung teu aya naon hadhil alfadhu walaisat jeung teu aya naon hadhil alfadhu ieu pirang-pirang lafaz asyarifah anu mulya. Syarifatu anu mulya dalatan eta nuduhkeun ala sifatil qadimati kana sifat anu qadim. Bimakna an-nasifata bimakna kalawan makna an-nasifata sanyana sifat. Al-qadimata anu qadim tufhamu eta dipaham ieu sifat minha tina alfaz. Bal balik ari perkara balma balik ari perbalik tak ma ari perkara yufhamu anu dipaham ieu ma min hadhil alfadi tina ieu pirang-pirang lafaz. Musawin eta nyaruaan lima kana perkara yufhamu anu dipaham ieu ma mina sifati tina sifat al qadimati anu qadim. Lau kusifa lamun dibukakeun ti urang sadaya au kusifa lamun dibukakeun anna ti urang sadaya naon al hijabu hahalan. Wasami'na jeung ngadangu urang ha kana sifat.
Fahasiluhu maka ari hasil makna annal alfato eta sanyanya pirang-pirang lapat hadihi anu ieu tadullu eta nuduhkeun ieu hadihi ala maknan kana makna. Nah, tadi isuk-isuk sararek henteu. Hah? Banyak salapan. Terus PKP. Tadulu eta nuduhkeun ieu hadihi ala maknan kana makna wa hada jeung ari wa hadal makna jeung ari ieu makna musawin eta anu nyaruaan lima kana perkara yufhamu anu dipaham ieu ma minal kalami tina kalam. Al-qadimi anu qadim al-qaimi anu tumetep bidatihi kana datna bidatihi ta'ala kana datna Allah ta'ala. Fahris maka kudu kasengsrem anjeun ala hadal farqi kana ieu perbedaan. Fa innahu maka sanyana kalakuan yaglitu eta salah fihi dina makna cakastirun anu loba. Artina walaisat hadhil alfadu jeung saterusna jeung lain anu dimaksud yen sanyana ieu lafaz Al-Qur'an eta nuduhkeun kana sifat anu qadim kalawan harti yen sanyana sifat anu qadim eta bisa dipaham tina ieu Al-Qur'an. Tapi anu dimaksud jadi walai satari lapadu asyadalatan ala sifatil qadimati bimakna anna sifatal qadimata tufhamu minha. Tapi yang dimaksud bal ma yufhamu min hadil alfat musawin lima yufhamu minas sifatil qadimati. Tapi anu dimaksud yen sanyana perkara dipaham tina ieu lafaz Al-Qur'an anu mulya eta musawin nyaruaan kana makna anu dipaham tina sifat qadim. Lamun dibukakeun ku Allah hahalang ya ti urang sarerea tur urang ngarungu kana eta sifat maka kasimpulanana yen sanyana ieu lafaz Al-Qur'an eta ngabogaan makna tur ieu makna eta nyaruaan kana makna dipaham tina kalam anu qadim anu temetep tina zat Allah. Orang kudu bisa ngabedakeun. Kudu bisa ngabedakeun sabab loba jalma anu salah dina maksudna qalbah dieu. Jadi musonif ngade ngajelaskeun kana maksudna ucapan yen sanyana alfadus syarifah nyaeta Al-Qur'an eta nuduhkeun kana sifat anu qadim. Tadi Al-Qur'an teh kalam dal
kalam anu nuduhkeun kana kalam madlul gitu nya. Kana kalam anu qadim gitu nya. Tah eta maksudna lain sifat anu qadim dipaham tina Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an teh lain sifat anu qadim, tapi maknana Al-Qur'an eta sarua jeung maknana sifat anu qadim. Beda deui jeung jalma anu ngucap. Jadi sifat anu qadim anu ngabogaan makna lafaz Al-Qur'an oge ngabogaan makna. Sifat anu qadim anu ngabogaan makna lafaz Al-Qur'an oge ngabogaan makna. Sifat anu qadim anu ngabogaan makna lafaz Al-Qur'an oge ngabogaan makna. Maka makna Al-Qur'an eta sarua jeung maknana kalam anu qadim anu tetep di zat Allah. Lamun dikira-kirakeun urang tiasa buka hijab gitu nya, ngadangu kana eta kalam anu qadim. Lamun dibuka hijabna ku Allah tur ngadangu kana kalam qadim. Maka urang bakal nyaho yen sanyana makna Al-Qur'an eta sarua jeung maknana kalam Allah anu qadim. Jadi dina palebah dieu musannif ngajelaskeun kana pamaksudan ucapan anu didhawuhkeun ku sapalihna ulama. Seperti Imam Sanusi ya. Jadi yen sanyana lafaz Al-Qur'an eta nuduhkeun kana sifat anu qadim. Nah, di dia kabuang mudhofnya eta lafaz madlul. Jadi artina yen sanyana ieu madlul na lafaz Al-Qur'an eta nuduhkeun kana madlul na sifat anu qadim. Aduh biar pada nya. Tapi teh jadi Al-Qur'an teh lain nuduhkeun kana sifat anu qadim, tapi sifat anu qadim bisa dipahami tina eta lafaz-lafaz Al-Qur'an. Walaisat hadil al-fadu wasyarifatu dalatan al sifatil qadimati bimakna anna sifatal qadimata tufhamu minha bal ma yufhamu min hadhil alfaz musawin lima yufhamu min sifatil qadimati. Aduh ya. Arti itu penting enggak? Ya perdebatannya soal kan ya. Jadi misalkan nanya Quran teh hadis atau qadim. Nah, Quran teh anyar atau heubeul. Apa Quran teh kalamullah. Ari kalamullah apa sifatun qadimatun qaimatun bidatihi ta'ala. Nah, teh jangan jawab ieu gitu nya. Urang apal kalam dal kalam madlu teh. Gitu. Jangan jawab eta. Jadi annal alfado hadhihi tadullu ala maknan wa hadzal makna musawin lima yufhamu minal kalamil qadimi al-qaim bi dzatihi ta'ala. Al-Qur'an nuduhkeun kana makna gitu nya. Jeung naon tadi makna Al-Qur'an eta sarua jeung maknana kalam Allah anu qadim. Lamun urang bisa ngadangu dibukakeun hijab ku Allah Subhanahu wa taala. Bisanya nyana lafaz Al-Qur'an eta nuduhkeun kana sifat anu qadim. Itu. Panjangkeun itu. Dina. Yang ini ke? Setelah kadenya heula.
Lah, tik. Ini berhubungan dengan iya nya. Wayu sama terus jeung dingaranan kulun hiji-hijina minas sifati anu tetep tina sifat al qadimati anu qadim wal alfadi jeung pirang-pirang lafaz asyarifati anu banget mulyana Qur'anan kana Qur'an. Kalama kalamallahi jeung kana kalam Allah. Illa angin annal alfadho sanyahnya na pirang lafaz asyarifata anu mulia makhlukotun eta makhluk maktubatun anu ditulis fil lauhil mahfudzi anu tetep dina lauhul mahfudz. Nazala nurunkeun biha kana alfad saha Jibril malaikat Jibril alaihi salam ala nabiyyi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'da an nuzilat dina sabada yang diturunkeun ieu alfat fi lailatul qadri dina lailatul qadar. Fi baitil izzati eta tetep di baitul izzah. Mahalun ari tempat fi sama dunya anu tetep dina langit dunya. Kutibat ditulis ieu alfat fi suhufin dina suhuf wawdiat jeung diteundeun ieu alfat fihi dina itu mahal wakila jeung diomongkeun nuzilat fi baitil izzati nuzilat diturunkeun fi baitil alfat fi baitil izzati di baitul izzah. Daf'atan wahidatan
kalawan sakaligus. Tsumma nuzilat tuluy diturunkeun ieu alfat alaihi ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi isrina sanatan dina jero 20 naonana sanatan tauna di isrina dina jero 20 naonana sanatan tauna. Wakila jeung diomongkeun fi salasi wa isrina dina 23 tahun. Wakila jeung diomongkeun naon fi khamsati wa isrina dina 25 tahun. Ia nyebutkeun 20 tahun, 23 tahun dan 25 tahun. Wakila jeung diomongkeun kana aya itu al-fadl Quran yang zilu eta turun Quran fi baitil izzati dina di baitul izzah fi lailatul qadri dina lailatul qadar bi qadri ma kalawan kira-kira perkara yang zilu anu turun ieu ma kullasanatin dina tiap-tiap tahun. Walam yanzil jeung teu turun Quran fi baitil izzati dina baitul izzah daf'atan wahidatan kalawan sakaligus. Walladzi jeung ari perkara nazala anu turun ieu alladzi alaihi ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-lafdu eta lapat wal makna jeung maknana. Wakila jeung diomongkeun nazala turun alaihi ka Kanjeng Nabi naon al makna fakot kok makna wungkul wastalafa jeung perbutan sara alqailuna anu ngadawuh kabeh bihada kana ieu kaul. Faqala maka ngadawuh sahabatuhum sapalih ulama Abbaro ngabahasakeun saha an-Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
anil makna tina maknana bil alfadi kalawan pirang-pirang lapadna min indihi ti arah-arah Kanjeng Nabi sekaul ya. Wakila jeung dibali ngomongkeun alladzi ari perkara abbaro anu ngibaratkeun anha tina alfad sa Jibril alaihi salam malaikat Jibril alaihi salam wa tahqiqu jeung ari jalan tahqiq annaha eta sanyana alfad nazalat eta turun alfad labdon naonana labdon lapadna wa maknan jeung maknana. Jeung sok dingaranan tegesna sok disebut salah sahijina ieu sifat anu qadim jeung lapad anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi sok disebut Al-Qur'an jeung sok disebut kalamullah. Ngan aya bedana ari lapad Al-Qur'an mah eta didamel tur geus ditulis di Lauhil Mahfuz, tur geus diturunkeun ku malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sabada diturunkeun dina Lailatul Qadar ka Baitul Izzah nyaeta di langit dunia, ditulis dina suhuf, tur disimpen di Baitul Izzah. Seur kawalnya tadi nurutkeun sawareh ulama eta Al-Qur'an diturunkeun ka Baitul Izzah teh sakaligus. Terus diturunkeun ka Kanjeng Nabi dina jero 23 tahun. Ceuk sawareh ulama mah aya 25 tahun. Ya. Sawareh pendapat deui aya nu 20 tahun. Aya nu 20, aya nu 23, 25. Nah, yang sawareh pendapat eta diturunkeun ka Baitul Izzah dina Lailatul Qadar. Ya. Kalawan saukuran Quran bakal diturunkeun sataunan. Ayo cek sakaul ya. Di kalamullah, Lauhul Mahfuz, Jibril, Baitul Izzah atau samai dunia, kemudian melalui malaikat Jibril ke Nabi Muhammad, kemudian ke sahabat, kemudian ke urang sadaya. Jadi aya menyebatkeun ti manana ti Baitul Izzah teh aya anu tadi wakila ya nuzilat fi Baitul Izzah daf'atan wahidatan ya. Tsumma nuzilat alaihi wasallam fi sinasana tapi wakila deui di salah kana yanzilu fi Baitul Izzah bi Lailatul Qadri bi qadri ma yanzilu kulasana. Anu nyebatkeun bahwa naon turun di Baitul Izzah dina Lailatul Qadar teh nya saukuran nu bakal turunnya tiap-tiap tahun. Walam yanzil fi Baitul Izzah dapatan ceuk kaul di mah teu turun sakaligus gitu nya. Nah. Terus cek sawareh pendapat diturunkeunana eta lapat jeung manana. Tapi cek sawareh pendapat diturunkeun teh maknana unggul. Jadi ikhtilaf para ulama nya dina pelebah dieu. Nah.
Nyata dina palebah diturunkeun makna wungkul. Maka menurutkeun sawareh ulama ya, anu ngabasakeunana Kanjeng Nabi jeung nurutkeun sawareh deui anu ngabasakeunana eta malaikat Jibril. Jeung ari kaul menurut tahqiq saanyana ieu lafaz Al-Qur'an eta diturunkeun lafaz jeung manana lain maknana wungkul. Jadi dina palebah dieu musonif bade ngajelaskeun kana kajadian diturunkeunana Al-Qur'an. Kajadian diturunkeunana Al-Qur'an tur ngajelaskeun yen sanyana kalam Allah anu qadim jeung kalam Allah anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi eta duanana sok disebut Al-Qur'an. Jeung oge sok disebut kalamullah. Mata tadi bahasana bayusama kullun minas sifatil qadimati wal alfadi asyarifati Qur'anan wa kalamullah. Ya. Wa kalamullah. Jadi dua nana sok disebut Al-Qur'an jeung sok disebut kalamullah. Tur aya beda aya bedana antara kalam anu qadim jeung kalam anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ari kalam anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi nyaeta pirang-pirang lafaz Al-Qur'an eta mah parantos didamel tur parantos ditulis tur diturunkeun ku malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nurunkeunana mimiti sagemblenganana sekaligus diturunkeun ka Baitul Izzah. Jadi kalamullah ya, kemudian dicatat di Lauhul Mahfuz, kemudian aya nyebat tidinya ka Baitul Izzah teh dafatan wa hidatan. Jadi sagemblenganana sekaligus itu diturunkeun ka Baitul Izzah. Nah, jadi di langit mana Baitul Izzah? Di langit Katilu. Terus dituntut diturunkan ke Kanjeng Nabi gitunya. Nah, ti Baitul Izzah atau di langit dunia tadi di Samaud dunya dituntut diturunkan ke Kanjeng Nabi ku malaikat Jibril salami 23 tahun. Salami 23 tahun. Nah, menurut tentu sesuai dengan asbabun nuzul, tentunya di kejadian turunan Al-Qur'an. Kita kurang sok aya ngabahas asbabun nuzul. Seueur hikmahna eta kunaon diturunkeun secara berangsur-angsur gitu nya. Mantap aya nasib mansuh, aya naon ngajawab setiap pertanyaan gitu nya sesuai asbabun nuzul kana. Jadi dituliskan ya ayat kalamullah, kemudian kemudian maktubatun filohil mahfud ya. Tadi itu disebut Quran atau kalamullah ya. Kemudian ditulis di Lauhul Mahfud, kemudian malaikat Jibril diturunkan ke Baitul Izzah ya. Aya menyebabkan sekaligus, aya menyebabkan setiap tahun, kemudian di Baitul Izzah terus berturut-turut ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wabil jumlati
Ya kami ngerti karena sebelum nuzul. Karena Al-Qur'an. Wabil jumlati jeung kalawan jumlahna. Pasifatu maka ari sifat al-qaimatu anu tetep bidzatihi kalawan zatna Allah Ta'ala. Qadimatun eta qadim laisat anu teu aya ieu sifat biharfin anu teu aya sifat biharfin eta tetep kalawan huruf. Biharfin eta tetep kalawan huruf wala sautin jeung teu aya sora. Wastaskala jeung milang-milang sulit. Saha al-mu'tazilatun mu'tazilah wujuda kalamin kana aya nakalam min ghairi hurufin anu tetep teu aya pirang-pirang huruf. Fahajaba maka ngajawab saha ahlus sunnati ahlus sunnah bi anna haditsan nafsi kalawan sanya-nya cariosan diri kalamun eta kalam yata kalamu anu ngadawuh bihi kana itu kalam saha sahsu jalma. Fi nafsihi dina awakna jalma min ghairi harfin barina tetep teu make huruf wala sautin jeung teu aya sora faqad wujida maka nyata maka nyata bukti naon kalamun dawuhan min ghairi harfin anu tetep teu aya huruf wala sautin jeung teu aya sora. Nah, walaisa jeung teu aya naon muradu ahli sunnati anu dikarepkeun ku ahli sunnah tasbiha kalamihi eta nyaruakeun kana dauhan Allah Ta'ala bi haditsin nafsi kana hadisun nafsi lianna kalamuhu karsanya nyadauhan Allah Ta'ala qadimun eta qadim wa haditsun nafsi jeung ari cariosan nafsu diri hadisun eta anyar. Bal balikta muraduhum ari anu dikarepkeun ku ahli sunnah
Ar-raddu eta nolak alal mu'tazilati ka mu'tazilah. Fi qaulihim dina omongan mu'tazilah. La yujadu moal bukti naon kalamun kalam min ghairi harfin bari teu aya huruf wala sautin jeung teu aya sorakna. Nah, jadi garis besarna ari sifat kalamullah anu qadim anu tumetep di dat Allah eta teu aya huruf jeung teu aya sorak. Fal jumlatu apabila jumlati pasifatu al-qaimatu billahi ta'ala qadimatun laisat biharbin wala sautin. Nah, wastaskal mu'tazilah wujuda kalamin min ghairi huruf. Ceuk mu'tazilah teh kumaha aya kalam ning huruf? Maka ku al-sunnah dijawab bahwa aya hadisan nafsi, aya omongan diri anu kalamun yatakallamu bihi asy-syakhsu fi nafsihi min ghairi harfin wala sautin. Mata jangan jawab eta mu'tazilah anu nyebutkeun piraku aya kalam eueuh hurufan gitu nya. Nah, Ahlus Sunnah dijawab bahwa dina diri urang we tadi aya hadisun nafsi, aya perkataan diri gitu nya anu henteu aya hurufan, henteu aya soraan. Faqad wujida kalamun min ghairi harfin. Tah eta bukti aya naon? Aya kalam meskipun eueuh naon? Eueuh hurufan. Eueuh soraan. Ngan walaisa muradu ahli sunnah tasbiha kalamihi ta'ala. Lain berarti Ahlus Sunnah nyaruakeun kalam Allah Ta'ala jeung perkataan diri hadisun nafsi ya. Sabab lianna kalamahu ta'ala qadimun ya, sabab kalam Allah mah qadim wa hadisun nafsi hadisun ya, wa hadisun nafsi jeung hadis nafsi naon anyar. Tapi maksudnya tadi muraduhum ar-raddu 'alal mu'tazilah. Nah, eta mah jang wungkul ngabantah ka kalangan mu'tazilah bahwa eueuh kalam tanpa huruf tanpa sora jeung supaya urang leuwih ngarti bahwa aya kalam anu henteu eueuh soraan jeung eueuh hurufan maksudna maka dinya. Terakhir wa dalilu wujubil kalami jeung ari dalil kana wajibna kalam lahu ta'ala ka Allah ta'ala. Qauluhu nyaeta dawuhan qauluhu ta'ala nyaeta dawuhan Allah ta'ala wa kallamallahu Musa taklima wa kallamallahu Musa taklima. Faqad asbata maka nyata netepkeun linafsi maka nyata netepkeun itu qauluhu linafsihi kana zatna Allah kalaman kana dawuhan. Wal kalamu jeung ari kalam ya ta'ala ku eta ta'alluq kalam bima kana perkara ya ta'ala ku anu ta'alluq bihi kana ma naon al ilmu sifat ilmu minal wajibi hala tetap tina anu wajib wal jaizi jeung anu wenang. Bem
wal mustahili jeung tina anu mustahil. Lakin ngan tatapina ta'alluqul ilmi ari ta'alluq sifat ilmu biha kana salasah ta'alluqu inkisabin eta ta'alluq terbuka, ta'alluq inkisab, ta'alluq terbuka. Fi makna kalawan makna annaha ka sanyanyana salasah munkasifatun eta mukakeun lahu ta'ala ka Allah ta'ala bingilmihi kalawan ilmuna Allah. Salasah teh wajib jaiz jeung mustahil. Wa ta'alluqul kalami jeung ari ta'alluq kalam biha kana salasah kana wajib jaiz jeung mustahil. Ta'alluq dilalatin eta ta'alluq dilalah. Bimakna kalawan makna annahu sanyana kalakuan law kusipa lamun dibukakeun anna ti urang sadaya naon al hijabu hahalan wasamina jeung ngadangu urang sadaya al kalama kana kalam al qadima anu qadim la fahimna maka tantu ngarti hak kana dilalah minhu tina itu kalam. Nah, beres. Jadi dalil anu nuduhkeun kana wajibna sifat kalam di Allah nyaeta dawuhan Allah wa kallamallahu Musa taklima. Nah, jadi dina ayat netepkeun bahwa Allah dadawuh jeung ari anu ditalukna ku sifat kalam eta sami jeung anu ditaluk ku sifat ilmu. Ya. Tegasna sifat kalam para didudukeun kana anu wajib jeung anu wenang jeung anu mustahil. Ngan ari sifat ilmu mah talukna taluk inkisab, tegasna taluk ibadahna teh paranti ngabukakeun sakabeh perkara saengga sakabehanana kauningan. Sedangkan ari ta'alluq na sifat kalam eta mah ta'alluq dilalah. Artina paranti nuduhkeun tegasna lamun urang dibuka hijab tur ngarungu kana kalam Allah anu qadim maka urang bakal ngarti kana nuduhkeunna eta sifat kalam. Jadi ta'alluq sifat kalam teh hiji ta'alluq ibadah, ta'alluq kagunaanana nyaeta dilalatun. Jadi mun ditanya ta'alluq ibadah na sifat kalam naon? Jawabna dilalah. Mengkamari ta'alluq ibadah sifat naon ilmu ma'id kisah. Tapi ta'alluq ibadah, ta'alluq ibadah teh ta'alluq fungsi kegunaanana sifat kalam. Kagunaanana sifat kalam teh jang dilalatun. Disebutna teh ta'alluq ibadah ya. Jadi ta'alluq di ibadah sifat kalam teh dilalah. Artinya naon? Nuduhkeun. Ya. Petunjuk. Jadi Allah memberi petunjuk kepada makhluknya dengan firman-firman-Nya, ya. Dengan firman-firman-Nya. Nah, nu kadua ta'alluq ta'diyah disebutna teh. Ta'alluq ta'diyah teh sasaranana. Nu kahiji ta'alluq ibadah dalam kurung kegunaanana. Nah, ta'alluq ibadah sifat kalam teh naon? Dilalah.
Nu kadua ta'alluq ta'diyah nyaeta sasaranana. Nah, sasaranana tina sifat kalam teh al asya, rek nu wajibul wujud, rek nu mustahil wujud, rek nu jaiz, ya. Rek minal wajib ya, jadi wajibul, mustahil atau mungkinul wujud. Jadi seluruhnya difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ta'alluq ibadah tina sifat kalam naon? Dilalah. Ta'alluq ta'diyah atau sasaran sifat kalam naon? Ya, al asya baik anu wajibul wujud, mustahilul wujud atau mungkinul wujud. Ya. Ta'alluq taratubna kahiji tanjizi qadim, ya. Nah, nu kadua firman yaitu firman Allah selain amar dan nahi yang tidak ada permulaan. Nu kadua suruhi qadim, yaitu kemampuan Allah untuk memerintah dan melarang sebelum makhluknya berada atau sebelum perintah dan larangannya tersebut disampaikan. Nu terakhir tanjizi hadis nyaeta firman Allah yang berisikan perintah dan larangan setelah ada yang diperintahkan atau yang dilarangnya. Tamat ya. Tamat bab naon as-sifatur rabi'atu asyara min sifatil wajibati lahu ta'ala kaunu qadiran wallahu a'lam bissawab. Rabbin fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqi abana wa qara Astaghfirullah